Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak kumaha daramang mugia urang aya dina kawilujengan, amin ya robbal alamin. Tepang deui sareng Pak Parman dina pangajaran bahasa Sunda Pangjembar Basa Lembur Kuring anu judulna Gunung Tangkuban Parahu. Bahasa Sunda di kelas 5 yuk diajar online. Mangga nu teu acan subscribe heula. Atur nuhun wilujeng nyakseni. Pangjembar Basa Lembur Kuring anu judulna Gunung Tangkuban Parahu. Ieu gunung perenahna di Kabupaten Bandung Barat, Provinsi Jawa Barat. Perenahna di Kalereun Kota Bandung. Jangkungna kira-kira 2084 meter. Asal usul Gunung Tangkuban Parahu sok dipatalikeun kana legenda Sangkuriang nu nyaritakeun anak bogoh kana indungna nyaeta Dayang Sumbi. Ngarah teu kajadian Dayang Sumbi menta nyieun talaga jeung parahu dina waktu sapeuting. Sangkuriang teu bisa nedunan pamenta indungna. Atuh kacida ambekna parahu ditajong nepi ka nangkubna. Eta parahu robah jadi gunung. Ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu. Sekian, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.